Anu kalima ayeuna kumaha cara nge-review buku teh? Aya 4 teknik dina literasi biasana diterapkeun anu bisa dipake dina nge-review buku. Nyaeta nu kahiji aya teknik fishbone atanapi tulang ikan. Anu kadua aya teknik AI dicandak tina singkatanana alasan, isi, dan hikmah. Anu katilu aya teknik Y chart. Anu kaopat aya teknik infografis. Mangga urang pedar hiji-hiji. Teknik fishbone teh ieu kaasup teknik anu babari dijieun kusabab urang bisa nuliskeun review dumasar kana pananya 5W1H sarta nambahan identitas jeung hikmah anu nyangkaruk dina eta buku. Urang jelaskeun, nah ieu conto sketsana gambarna tina teknik fishbone. Janten di dieu aya bentuk ikan, bentuk lauk, aya buntutna atanapi ekor, aya cucukna, tulangna, oge aya huluna atawa kepala ikan. Tah, dina masing-masing bagian teh ieu teh kedah dieusian. Dina ekor, dina buntut dieusian ku judul buku anu urang di-review naon. Teras nu kadua pangarangna saha, pamedal atanapi penerbitna saha. Teras tahun medalna iraha, tahun terbitna iraha. Teras dina 5W1H teh naon wae. Nu kahiji aya patarosan naon, bisa jadi naon eusi tina eta carita teh, naon eusi tina eta buku teh. Ku urang dituliskeun deui sacara ringkas. Anu kadua di mana, berarti ieu nu ditaroskeun ngeunaan latar tempat. Tempat mana wae anu disebutkeun, anu katuliskeun dina eta carita. Disebutkeun, misalna aya di sakola, di bumi, di mana disebutkeun. Terus iraha, berarti ieu ngajelaskeun latar waktu. Iraha wae waktu anu kagambarkeun, anu kacaritakeun dina eta buku. Anu kaopat saha? Upama caritana bukuna buku carita, berarti ieu teh nu ditaroskeun teh tokoh-tokohna, palakuna. Nah, aya palaku utamana saha, teras palaku tambahanana saha. Teras nu kalima naha? Ieu berarti naroskeun alasan, bisa jadi naroskeun alasan naha aya konflik anu terjadi dina eta buku. Naon alasanana? Anu kagenep kumaha? Lamun misalna dina buku caritana aya konflik, nah kumaha cara ngarengsekeun masalahna atawa kumaha tungtung caritana tiasa eta digambarkeun dituliskeun. Teras dina anu bagian hulu, bagian kepala ieu dieusian ku amanat. Amanat tina buku atawa tiasa bade ditulis catatan penting tentang bukuna. Catatan penting teh nah misalna kelebihan buku tiasanya atanapi tiasa oge diseratan hikmah tina eta buku. Jadi satos urang maca eta buku aya hikmah naon anu ku urang dikengengkeun. Tadi dia aya contoh teknik review nganggo teknik fishbone anu parantos janten. Janten aya identitas buku. Namun ieu identitas bukuna diseratna dina huluna nya. Nu ieu mah gitu. Teras di dieu aya patarosan-patarosan how, who, what, where, when, sareng why. Ieu teh nu tadi patarosan-patarosan kumaha, saha, naon. Teras di dieu ieu mah diseratkeun judul dina tulangna, dina tulang anu tengahna supados teu kosong teuing. Teras di dieu amanat, tapi ieu teh tibaliknya. Janten amanatna kedahna dina huluna, identitas dina ekorna. Janten ieu mah kumaha kreativitas urang ngadamel bentuk fishbone mah bari sapertos kumaha tiasa direka-rekanya. Terus aya deui contona ieu oge sami fishbone. Ieu maksadna naon di lebetna teh aya jawabanana. Janten ieu dibuka kitunya dibukakeun janten seratanana aya di lebet. Janten ieu mah gumantung kreativitas masing-masing gitunya. Ya di dia aya identitas, judul, pengarang, penerbit, ieu oge aya amanat. Teknik anu kadua nyaeta teknik AI. Dicandak tina singkatanana alasan, isi, dan hikmah. Dina ieu teknik didadarkeun atanapi dijelaskeun alasan nu nulis, milih buku anu dibacana teh naon, teras isi bukuna kumaha, sarta naon wae hikmah anu nyangkaruk atanapi anu aya dina buku anu tos dibaca.
Teknik aih ditulisna dina wangun paragraf. Kusabab kitu anu nulis kudu pinter dina milih diksi sarta nyusun kalimah anu ngirut, anu menarik, sarta bener. Ieu format atanapi contoh teknik ngareview tina review aih. Di luhurna diserat identitas buku, ngawengku judul, pangarang, pamedal atanapi penerbit, tahun medal, tahun terbit. Teras kumargi dibentukkan paragraf, di dieu dicirian huruf A, alasan. Teras di gigirna di dia ditulis alasan milih buku, diseratkan dina wangun paragraf. Teras nu kadua dicirian ku huruf I, ditulis tina isi buku. Isi buku diserat di dia dina wangun paragraf oge sami. Teras anu katilu H, hikmahna, ditulis hikmah tina maca buku ieu teh naon wae diseratkeun. Ieu aya contona. Contoh tina teknik review aih. Ieu identitas buku, ieu A-na paragraf, teras I-na paragraf, H-na paragraf. Ieu oge sami. A paragraf, I paragraf, H paragraf. Namun ieu contona aya dina bahasa Indonesia ya. Terus teknik anu katilu teknik Y chart. Dina ieu teknik leuwih nekenkeun kana pemahaman tina buku anu dibaca. Teknik Y chart eusina review ngeunaan anu karasa tina bacaan, anu katingali tina bacaan jeung anu kadenge tina bacaan. Hartina anu nulis review ieu kudu bisa neuleuman imajinasi tina bacaan leuwih jero. Ieu contoh formatna. Tetep di luhurna aya identitas buku, teras Y chart teh ieu jiga huruf Y. Tah, siga huruf Y nya. Anu di luhur dieusian hikmah anu karasa, berarti ieu anu matalikeun indera perasa. Hapunten, hate nya. Naon anu karasa ku hate ku perasaan. Anu kadua di dieu hikmah anu katingali, berarti naon anu ku urang bisa diimajinasikeun tur katingali tina eta bacaan. Anu katilu hikmah anu kadenge. Jadi misalnya dina caritana aya tulisan suara mobil, berarti urang teh bisa ngaimajinasikeun urang bisa ngadenge suara mobil. Terus ieu aya contona tina Y chart. Bentukna upami sapertos anu tadi, ieu aya judulna sami identitas buku, ieu hikmahna. Terus ieu nu tinu katingali, ieu anu kadenge. Upami ieu di modif deui sami salaresna bentukna huruf Y tapi direka-reka nya gumantung anu nulisna. Terus hiji deui teknik infografis. Dina ieu teknik mah nu nulis review kudu bisa ngaparafrasekeun atawa ngajadikeun paragraf tina naon anu dibacana kana wangun karya anu sejen. Bisa mangrupa carita dina wangun gambar, komik atawa puisi. Tapi eusi tina anu digambarkeun teh kudu sarua jeung eusi sabenerna anu aya dina buku. Ieu mangrupa contoh tina teknik infografis. Janten aya informasi anu dituliskeun tina carita, sareng aya grafis atanapi aya gambar anu dituliskeun anu digambarkeun saloyu sareng eusi caritana. Janten kanggo anu resep ngagambar sareng tiasa ngagambar ieu saya pisan upami ngareview nganggo teknik sapertos kieu nya. Terus hiji deui contona ieu oge sami infografis, janten aya gambar, aya carita. Namun ngapunten ieu oge contona masih dina bahasa Indonesia. Tah kumaha? Terus aya gambaran ayeuna ngeunaan teknik ngareview buku, ngareview novel. Mudah-mudahan terus tiasa milihnya reviewna bade nganggo teknik anu mana. Mangga ku hidup pilih teknik ngareview anu panggampilna, anu pangbabarina numutkeun hidup nya. Tah sarta acan ngareview, urang teh kudu apal heula naon anu ku urang bakal direview. Kusabab ayeuna urang masih ngebahas ngeunaan novel, tangtu urang kudu maca heula novelna. Jadi urang kedah maca heula novel, teras engke urang ngareview novel nganggo teknik diantara anu opat anu tadi nya. Tah ku ibu dipasihan pilihan, aya 3 pilihan novel barudak dina basa Sunda anu bisa dipilih ku hidup. Aya judulna Di Rawo Kelong. Ieu aya sampulna atanapi coverna. Di Rawo Kelong karya Ahmad Bakri.
Terus aya novel anu judulna Budak Teuneu karya Samsudi. Terus aya novel Nuga Gegeh Legok Kiara karya Deden Sutisna. Ieu mangrupa 3 pilihan novel anu ku ibu dipilihkan kanggo hidup, mangga hidup tiasa milih salah sahijina. Mungkin ku ibu bakal dipasihan filenya dina grup kelas, bakal dipasihkan filenya, semoga dipilih dibaca masing-masing mana novel anu sakira-kirana bakal dipikaresep ku hidup nya. Ieu novel henteu kandel, masih keneh ipis lah nya, enten masih tiasa dibaca moal nyaepkeun waktos gitu nya. Tah ayeuna naon anu kedah dipilampah ku urang saatos ngupingkeun, saatos maham materi nu tadi didugikeun. Langkah nu kahiji, hidup kedah milih novel. Tadi di antara nu tilu, pilih bade novel anu mana anu ku hidup dikira-kira resepnya kanggo dibaca novelna. Terus dipilih, terus mangga dibaca novelna. Ku ibu dipasihan waktosnya kanggo maca novel. Terus engke saatos beres maca novelna, mangga ku hidup tangtukeun bade nganggo teknik review anu mana di antara novel tadi. Nah, bade nganggo Fishbone, AI, white chart, atanapi nganggo teknik infografis. Tah upami tos ditangtoskeun, nu sakira-kirana gampil sareng tiasa kajangkau ku masing-masing, mangga didamelkeun dijieun review novelna nya. Nah, iraha atuh Bu waktuna ieu teh, mangga maca novelna ku ibu dipasihan waktu saminggon ngawitan ti kaping 25 ngawitan 25 September dugikeun ka kaping 2 Oktober. Janten dipasihan waktu saminggu. Terus mangga upami tos beres macana engke nyieun reviewna dipasihan waktu saminggu. Kaping 2 Oktober dugikeun ka kaping 8 Oktober. Tah, upami misalna ngadamel reviewna beres sadinten, misalna kaping 2 Oktober tos beres. Mangga bade dikampalkeun oge ka ibu, mangga nya ngalangkungan Google Form atanapi email, ken ku ibu dipasihan linkna nya. Tah, batas akhir ngumpulkeun reviewna ieu kaping 8 Oktober. Ya, ku ibu diuwihan deui maca novel 25 September dugi ka 2 Oktober, terus nyieun reviewna dipasihan waktu kaping 2 dugi ka 8 Oktober. Nah, terus batas akhir ngumpulkeun kaping 8 Oktober. Upami dina waktos tanggal 2 dugi ka tanggal 8 tos beres reviewna, mangga langsung dikintunkeun ka ibu ngalangkungan Google Form atanapi email ya. Mangga ti ibu mah wilujeng maca, wilujeng ngareview. Mudah-mudahan anu tos didugikeun aya manfaatna sareng tiasa dipaham. Hapunten bilih aya kalapatan, insyaallah tepang deui dina lowongan salajengna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.